Nyangakeun kanggo nyiraman menjenten putri salira, mudah-mudahan sing nyecep segera rupina lahir sendara batina. Abdi sakola wargi ngaturkeun nuhun kapangresna Bapak Kiai sareng jamaah sadayana anu parantos ikhlas ngadoakeun kapun anak mugia kasayanana sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala jazakallahumullah khairan katsiran. Mayun ka tempat siraman palih dieu ngadegela di dinya duaan mangga. Bapak Cecep sareng Ibu Iis salira parantos nampi ieu cai pangdoa anu insyaallah Allah ngeresakeun cai anu pinuh ku kaberkahan ieu mudah-mudahan tiasa malidkeun sagala rupi reregeud kokotor hahalang anu aya dina lahir batina Neng Yayang Intan putri salira. Sareatna Neng bade ibaku cai tapi hakikatna mah bade ibaku doa. Doa barokah, doa kasayan ti sadayana. Hayu urang cicikeun, urang hijikeun ieu cai pangdoa kana gentong siraman di mana engke dina waktosna siraman bade dianggo kanggo nyiraman tuang putri. Bismillahi tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Gusti, mugia digampilkeun. Mangga. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya Allah, mugia sagala rupina digampilkeun dilancarkeun ku anjeun ya Rabbi. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minal muhsini, Rabbi habli duriatan thayyibah innahu sami'ul du'a. Robbana atina min ladunka rahmah wa hayyil lana wa amrina rasada. Bismillahirrahmanirrahim. Prosesi upacara adat ngaras sareng siraman Neng Yayang Intan Purnamasari anu bade di jejeran kusim kuring Rini Widi gawe bareng warna gumelar Sumedang sumangga urang kawitan. Kaulah dinyelindung tina panggedana setan kalayan asmanu anggung Allah anu welas kasih Allah. Neng Yayang Intan anu bager turus soleha gelis dina waktos ayeuna dina manah hidep omat kedah pinuh rasa syukur ka Allah oge tangtos hidep kedah syukur kanu jadi indung jeung bapa. Alhamdulillah hidup dikeresakeun ku Allah tiasa ngalaksanakeun salah sawios upacara adat sateu acan hidup di istrenan dinten enjing. Ieu acara teh ngaras sareng siraman teu sunat-sunat acan. Teu aya parentahna dina Quran sumawona dicontokeun ku Rasul. Sateu acan panganten ditikahkeun kudu ngayakeun heula acara saperti kieu. Estuning ieu mah murni adat jeung budaya. Tapi insyaallah adat jeung budaya ieu teh henteu matak ngarempag kana ajaran agama. Dina hadis riwayat Tabrani Neng Yayang Intan diuningakeun. Sae budi basa jeung hormat bakti hiji budak anu jadi indung jeung bapa, maka anak turunan urang oge engke bakal sae ka urang. Tak ieu ngemutan ka Neng Intan upami jaga Neng Intan gaduh putra hoyongnya ah ka urang. Hoyong hormat ka urang kedah dicontohan urang oge kudu hormat kanu jadi indung jeung bapa.
ulah pinter konek ari urang hayang dipikanya aku anak incu urang, tapi urang oge ngalalawarakeun kanu jadi indung jeung bapa. Mengpeng ibu hidup ayah keneh, ramah hidup ramah tegas hidup memang tos teu aya dikieuna, tapi wayahna hidup oge kedah teras-teras ngadoakeun margi mung ukur doa timurang kalih anu soleh sareng soleha anu insyaallah bakal janten kabagjaan kanggo anjeunna di alam kalanggengan. Lajang hadis riwayat Ahmad oge Abu Daud, doa indung jeung bapa lir ibarat doa rasul ka umatna, pasti diijabah. Ngemutan ka hidep, di mana hidep boga kararepet, boga kak susah, boga kak bingung, lain munjung ka gunung menta jampe ka dukun ka ditu ka dieu namah-namah doraka. Munjung sinembah kanu jadi indung, datang menta pangampura tinu jadi bapa. Keterangan Rasul, ridallahi fi ridol walidain, suhtullahi fi suhtil walidain. Ridho Allah gumantung kana ridona indung geulis ridona bapa. Bebendu Allah oge gumantung kana bendukna indung jeung bapa. Dikawit dinten enjing sabadana hidup sah dipihukum ku nu janten caroge hidup. Kewajiban utama hidup ngalih kanu janten caroge. Luyu sareng tadi anu didugikeun ku Pak Kiai. Omat hidup kudungan nomor hijikeun caroge hidup. Ibu ramah hidup aina rek ngecagkeun aisan. Dina hartos tanggal waler kahidep dunya akhiratna lungsur kanu janten carogena. Tah kesempatan ayeuna hidep sok kunjung sinembah penta pangampura. Bisi salami 25 tahun hidep kumelenang di alam dunya. Loba nganyerikeun nu jadi indung, loba ngajaheutkeun ramah hidep. Ramah sambung hidep anu sami deudeukna sareng nyaahna. Margi tileuleutik hidep diurus, tileuleutik hidep dirorok, tos asa ka putra nyalira bapa Cecep. Amanat ibu anu katilu. Hadis riwayat Abdailani, lamun hiji jalma teu ngadoakeun kanu jadi indung jeung bapana, maka isuk pageto rejekina bakal beak. Naudzubillahi min dzalik. Ngemutan ka hidep di mana wae hidep nyarengan caroge bade di Bandung, bade di Tangerang, bade di Cikarang, omat minimal saatos netepan 5 waktos hidep doakeun ibu ramah hidep, sokomo ramah hidep netos teu aya. Ngantos-ngantos doa ti hidup urang kali. Omat ulah hilap doakeun aranjeunna. Insyaallah lamun urang tetep ngadoakeun ka sepuh, hormat bakti ka anjeunna, berkah ka salametan nyarengan hidup, pantos surga nyarengan hidup margi hidup istri anu solehah tumut kanu janten caroge, hormat bakti kanu jadi indung jeung bapa ngajalankeun paretah agama, insyaallah hidup bakal ngabulungbung jalan kasaean, jalan keberkahan hirup. Doakeun ku sadayana pun anak Neng Yayang Intan, jantan murang kalih anu istri anu solehah, istri anu kurrota ayun. Aminkeun ku sadayana, amin Gusti. Istajib doana kanggo Neng Yayang, ya Allah karim istajib. Kumaha prak-prakanana dina runtuyan upacara adat ngarasareng siraman ieu, mangga tiasa kasaksen ku sadayana. Ngadeg Bapak Cecep, Ibu Iis sareng nu geulis Neng Intan. Pangaisna kanggo ngais Neng dicepeng ku Ibu, lajeng mangga tiasa lungsur kanggo persiapan ngecageun aisan pali ditu. Lungsur tiluan mangga dipali ditu punten. Hadirin hormatin sim kuring. Urang sanuk-sanuk papalaku, urang nyungkeun tulung ka Allah anu agung anu maha kun fayakun. Ngalangkungan kidung pangjurung anu bade dihaleangkeun ku juru mamaos ti lingkung seni warna gumelar Sumedang. Neng Anisa Nurhayati mangga tiasa dikawitan. Thank you.
Yang Intan anaking pupunden ati bebelahan nyawa asa cikeneh bageu hidep di kakandung ku ibu hidep ti kawit sabulan ngaherang dugi ka waktosna hidep gubrag medal ka alam dunya dinten Jumaah 18 Juli 87 asa cikeneh hidep titiliktikan di buruan ditutungtun di huapan diantar-antar di sakolakeun nepi ka hidep bisa maca jeung nulis bisa ngaji ayeuna hidep parantos jaluk jug jangkung geulis 25 taun mun seug aya keneh Bapak Agus Irawan Ramahid tangtu anu aya di payudan hidup anyeun tapi alhamdulillah Bapak Cecep Rama sambung hidup ngurus hidup ti leuleutik ti kawit hidup yuswa 3 bulan anjeunna parantos janten Ramahid sami dedeh jeung nyaahna teu ngawilah-wilah ka dedeh jeung ka nyaahna hidup bageur sok muntang katuang Rama anu aya di payudan hidup dikawihan ayun ambing jeung neleng nengku dicaangan ku palita tinu jadi bapa diais ku aisan kadedeh tinu jadi indung mangga Bapak Cecep kali Ibu Iis oge Neng Intan tiasa majeng kapalih dia Ibu Iis Widiawati oge Bapak Cecep Rohana salira salaku Ibu Rama Naneng Yayang Intan anu parantos hese cape dugi kadanget ayeuna ngaageungkeun tuang putri alhamdulillah dugi ka waktosna Neng Yayang Intan baris aya nu mihukum hiji jajaka Cep Aldi Nugraha urang ranca ekek dikintunkeun ku Allah kanggo tiasa jantan imam kanggo tuang putri urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan Cep Aldi Nugraha tiasa jadi lalaki anu soleh mam anu sae kanggo Neng Yayang Intan utamina mah anjeunna tiasa ngatik ngadidik agamana langkung sae tugas sareng tanggal waler Bapak Cecep sareng Ibu Iis alhamdulillah ngirangan gelis anaking ieu lilin bade ditiup ku Ibu Rama hidep tawis aranjeunna rido ikhlas hidep dipihukum ku Cep Aldi Nugraha. Leres Pak Cecep rido ikhlas, Pak? Insyaallah rido. Bu Iis rido ikhlas. Cepengan ieu lilin aku duaan. Eta lilin ditiup sasarengan bari nina manah Bapak sareng Ibu tetep muntang munajat ka Allah. Ibu Bapak Ibu Ramana doa indung jeung Bapak teu aya hijab nembus langit katujuh pasti ku Allah diijabah mangga eta lilina ditiup sasarengan bari ngaoskeun bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar mangga bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar alhamdulillah mangga calik tiluan dina korsi panangan Neng Yayang kapayun sabeulah cepengan panangan tuang Rama sabeulah cepengan panangan tuang Ibu gelis anaking ayeuna hidep rek diecagkeun aisan
rek dilepaskeun. Tapi lain hartina kadeudeuh kanyaah jeung kacinta indung bapa hideup pungkas nepi ka ayeuna. Da puguh kacinta jeung kadeudeuh nu jadi indung jeung bapa satungtung nyawana. Nganti kawit dinten enjing hideup gaduh kawajiban utama. Wayahna ibu Iis sareng bapa Cecep saupami di nomor 2keun ku Neng Yayang kedah rido. Margi kitu hukumna gaduh putra istri. Saatos anjeuna gaduh caroge, anjeuna tangtos bakal ngestokeun heula carogena. Tapi insya Allah bapa sareng ibu bakal gaduh benteng di surga. Margi gaduh putri anu solehah sapertos Neng Yayang. Ayeuna hideup rek diecakeun aisan bageur melang nama melang. Hariwang sieun caroge hideup ngamomorekeun ka hideup. Sieun keluargana oge di ditu teu nyaheun ka hideup padahal di dieu hideup sakitu dinang nanengnehna. Tapi insya Allah ibu hideup gaduh kakuatan doa pon kitu deui ramah hideup anu bakal mengubah takdir janten kasaean kanggo hideup. Anjeuna bakal teras-teras juuh cisoca munajat dina salat tahajudna. Nitipkeun hidup ka Allah. Bu Iis, mangga diecakeun aisanana Bu. Praljungjunan sing janglar, sing tawakal, hate disangkeh ku kasolehan jeung kaimanan. Berkah tur kasalametan nyarengan hidup. Caroge hidup bisa ngamulyakeun hidup. Pon kitu deui Ibu Ramana di ditu. Sami moal ngawilah-wilah kadeudeuh jeung kanyaah. Lungsur bageur margi parantos diecakeun. Lajeng mayun katuang Rama, mayun katuang ibu. Panangan Neng Yayang sabeulah nyepengan panangan mamah, sabeulah nyepengan panangan bapak. Tong tungkul mangga ditingali ibu hideup. Tingali ibu hideup. Insan aulia Allah anu sabar. Anu sakitu tawakal mayunan sagara rupi hal kodok kodar ti pangeran. Ditakdirkeun dikantunkeun ku Rama hideup ti kawit hileup yuswalit keneh. Tapi alhamdulillah dikintunkeun gentosna tingali bapa Cecep ibu hideup anaki. Anjeuna teu ngabeda-beda kadeudeuh dianggap hideup putrina ku anjeun. Dipikanya dipikadeudeuh disakolakeun nepikeun ka hideup junun jucung sakola luhur boga pagawean anu merenah di kota. Alhamdulillah anjeuna gaduh jas anu ageung keur hideup. Mata komat ulah ngamomorekeun nu jadi indung jeung bapa. Hideup lain kaluar ti beulahan batu tapi aya cukang lantaranana. Dina waktos ayeuna Neng Yayang anu bageur anu soleh sok kedal lisan ulah era juuh cimata. Ulah era ngagubrakeun mastaka peta hampura na tinu jadi indung jeung bapa. Sangkan Allah ridho, sangkan teu jadi hahalang naon rupi-rupi dosa anu parantos dilakukeun ku hideup kanu jadi indung jeung bapa. Kaduana omat hideup kudu nganuhunkeun ka aranjeunna duaan Neng Yayang geus diatik dididik dipikanya. Mun teu aya aranjeunna cantang tuh hideup bisa saperti kieu. Sok loba budak anu aral ah kaluhung terlahir ti mamah jeung bapa meni kieu teu sarua jeung batur eta budak teu syukur can tangtu lamun teu lahir ti indung bapa nu ieu bua leuwih ripuh. Patak hideup kudu syukur ka aranjeunna geulis. Katilu anu paling utama penta doana yakinkeun diri eueuh deui kakuatan anu maha dahsyat iwal ti kakuatan doa tinu jadi indung tinu jadi bapa. Cepengan ieu mikrofonna sayang mangga nyarios nyuhungkeun hapunten sareng pangdoa tinu jadi indung jeung bapa. Bismillahirrahmanirrahim. Mama, papa, hapunten salami 25 tahun teteh teu acan tiasa ngabingahkeun mama sareng papa. Teu acan tiasa mulang tarima kazalira duaan mengunggur tiasa ngarepotkeun wae. Mama, pa, hormatin tet, katur nuhun pisan kana ka cinta, ka asih, ka deudeuh, tur kanyaah, anu sakitu seueur ka teteh,
ti kawitan teh lahir ugi ka ayeuna. Katampi pisan mah. Katampi pisan, Pa. Mah. Pa, anu dipi ka cinta. Dinten enjing teteh badhe nuhunan sunah Rasul. Nikah sareng pamageh pilihan teteh. Nedapi doana ti papa kali mama. Mugi rumah tangga anu badhe dilakonanku teteh aya dinu katentrem, aya dinu kabagjaan, aya dinu kariduan Allah Subhanahu wa taala. Mugi Aldi tiasa jantan imam kanggo teteh. Amin ya rabbal alamin. Atur nuhun Pak. Atur nuhun Pak. Bagja pisan Ibu Iis Bapa Cecep. Gaduh putri anu soleha, anu ageng rasa rumasa, tawis anjena ngarti kana ajaran agama. Kedah kumaha dipayuneun salira duaan salaku sepuhna. Naon rupi anu dikedalkeun ku anjena estuning kedal tina ati anu wening. Putri salira dada sihapunten ka salira duaan. Neng Yayang Intan karasa ku ibu nu jadi kolot. Teu weleh-weleh lautan hampura. Sateu acan anak menta hampura. Geus langkung ti payun kedal ucap tinu jadi inung jeung bapa. Hampura pun anak, hapunten pun anak Gusti. Sapertos kitu. Pon kitu deui doana. Sateu acan inung bapa ngadoakeun dirina. Pasti putra-putrana anu langkung ti payun dititipkeun ka Allah. Tapi supados hidep henteu matak janten kekeling dina hate. Mangga didangukeun naon rupi pangwaler ti tuang ibu. Ibu Iis mangga diwaler. Teteh. Ya ampun pisanku mamanya geus. Mudah-mudahan teteh sing janten istri anu saleha. Sing panjangkeun Yosua. Agak-agak rezekina ya Allah. Diawetkan jodohnya. Nyeri perih tas kealaman ku mama. Teteh tinggal menampak janai. Sing biasa mulang terima ke papa. Juhna cisoca ibu hidup danget ayana. Cisoca anu insya Allah mukakan lawang keberkahan kanggo hidup bager. Doa na insyaallah diijabah ku Allah anu maha agung. Amin. Neng Yayang anu gelis rangkul tangkep ibu ramah hidup amitan ka aranjeuna duaan bageur. Ibu ramah hidup kedah papisah jeung anjeun. Tapi ieu qodarullah, takdir ti Allah. Hidup boga kewajiban anu utama. Berhagira miang bagja. Hapunten ibu hidup. Bilih salaku jalmi biasa anjeunna. Kirang perhatian kurangnya ah ka hidup. Pon kitu deui hapunten Bapa Cecep ramah sambung hidup. Bilih kirang atik ngadidik ngawarah ka anjeun bageur. Tapi sing yakin aranjeuna anu paling nyaah ka hidup di dunia. Mayun ka tuang ibu nu geulis Neng Intan. Buktos bakti hidup kanu jadi indung mangga ayeuna urang ngalaksanakeun anu disebat ngaras. Angkat dampal sampean tuang ibu kana pangkonan salira. Tangeuhkeun dina pangkonan salira lajang diusapan. Bari Neng Intan nginget-nginget dosa. Kadang kawis rasa maneh ka indung wani kurang sentak sengor. Haok poloto delak-dele.
Padahal keterangan agama nguningakeun ka indung ka bapa. Boro-boro kudu haok poloto karek nyebut ah oge eta geus dosa. Mugi Allah ngahapunten dosa hidup geulis kanu jadi indung. Mangga diwasuh dampal sampean tuang ibu ku ieu cai pangduan. Ngaras ngawasuh rasa ngaji diri buktos hormat bakti nu jadi anak kanu jadi indung jeung bapana. Sareatna neng ayeuna ngawasuh dampal sampean tuang ibu, tapi hakikatna mah ngawasuh kokotor-kokotor nalika hidup digubrakeun ka alam dunya 25 tahun kapengker. Disengitan dampal sampean tuang ibu, simbulna hidup oge sing bisa nyengitan kulawarga, sing bisa ngamulyakeun indung jeung bapa, sing bisa mukakeun pantos surga kanggo aranjeunna. Jaga diri, jaga kahormatan geulis, titih rintih dina hirup, sing nyaah katurunan, sing nyaah ka indung jeung bapa. Mangga simpen deui dampang sampean tuang ibu, gubrakeun mastaka kana pangkonan anjeunna nyalu mundut doana. Mangga dijiat dijampe mun unanan ibu Iis. Neng Yayang Intan gabruk rangkul ciuman galentoran ibu hidup mengpeng ayah kene batis sedih jeung ngeunesna lamun hidup geus ngarasakeun kumaha ditinggalkeun kudu jadi indung. Paharewos kana cepil tuang ibu tetehnya ah pisan ka mama. Teteh deuneuh pisan ka mama. Tangkep sabeulah deui tuang ibu bageur. Taarna neng dicium ku ibu. Robbi habli minas solihi. Robbi habli minal muhsini. Robbi habli duriatan thayyibah. Innahu samiul du'a. Ngageser karamah hidup geulis ditakdirkan hidup gaduh ramah sambung tapi da ajeuna nyaah ka hidup sokomo ti orok beureum nepi Yuswati lusasih macan apal naon-naon ajeuna parantos hadir ngagetos almarhum janten ramah hidup. Buktos bakti ka ajeuna maka diwasuh da pa sampean tuang rama. Bapa Cecep anu ngagedekeun hidep. Dug hulupet nyawa ajeuna berjuang. Saeutik saeutik harta banda digunduk-gunduk. Jang juga makeun hidep. Adi-adi hidep. Alhamdulillah. Matak sing emut kana perjuangan kolot. Lamun emut tadinya pasti urang gede rasa. Hayang pulang tarima ka bapa, hayang pulang tarima ka ibu. Lantaran mual aya urang saperti kieu lamun teu aya aranjeun. Segitan dapal sampean tuang rama bageur. Aya paripaos kana caraka data sawala. Anak cilaka keukeuh kolot ka babawa. Matak sakali deui ibu amanat ka Neng Yayang Intan. Sarengkak sapari polah dibeuweung diutahkeun dipikir dibulak-balik hade jeung gorengna luyukeun jeung katerangan agama insyaallah hidup bakal salamet. Mangga cepengan dapal panangan tuang rama nyaluuh mundut doana bageur mangga. Duh anaki jimat hati
cengkat bageun mangga dirangkul ramah hideup. Alhamdulillah. Beral geram yang jungjunan. Mugi sagala rupi cita-cita jeung pamaksa dan hideup aya dina pangijabah Allah anu Maha Agung. Tangkep sabelah deui ramah hideup bageun. Alhamdulillah. Taarna neng dicium ku Bapa. Neng Yayang Mayun ka Eyang hideup aya Emi. Eyang hideup ti tuang Ibu. Aya Nin. Eyang hideup ti tuang Rama. Braksi leku di payuneun anjeunna. Ka Nin heula anu paling hiji dipanginten mangga. Mangga. Iya. Nyaluuh kana pangkonan Eyang hideup geulis. Tangkep Nina sayang, hidup bagja masih bisa disaksian ku Nini. Ngageser ka Mih palih dia. Eyang hidup di ramah hidup. Hujan citangi rangkul mihna bageun gajajang angkat dugeun lajeng kapalih dieu Neng Intan ka Maemi sareng Abu nyurang mangga kapalih dieu geulis rumah Ibu Iis mangga katuang Ibu Pak Cecep tangkep mihna bageun kasadayana anu sumping sim kuring ngawakilan jirim jenis naneng Yayang Intan hapunten anjeunna lahir batin bilih salami anjeunna kumelendang di alam dunya tikawit balik dugi ka ayeuna ibu bapa kantos kapetrik ati kasigeung manah ku cariosan atanapi rengkak paripola Neng Intan anu matak teu raos hapunten anu kasuhun. Lajeng ka Ibu Ustazah Nina, Ibu Hajah Nina pali dia, aya Mak Uwa sareng Ibu Umay. Di bareng